Tuluy lamun leuwih deuk ngurangan, tuluy lamun kurang deuk ngaleuwihan. Nanaonan make jeung hayang apal urusan batur, nu hajat loba duitna, loba, tapi jujur loba duit penting ieu geus loba bayareun. Background kieu-kieu bayareun. Sound system bayareun, fotografer bayareun, tata ge kursi 2500 hiji ibu megek diuk teu milu mikir, Pak. Ngahadirkeun ustad ge leuh ngemplong eta kana hate, Pak. Loba duitna loba, tapi jujur loba duit kadang-kadang loba bubutuhna. Ayeuna ibu hadir ka dieu mawa duit henteu, hedak keur naon-naon beulieun. Matak hakekat nu ngaran hirup teu kudu nuding senangna batur nyileuwi hade nyieun kasenangan cek diri urang sorangan. Kuring 36 taun pa teu acan nikah ari memangna senangna kieu bae we. Kumaha tu cek batur disebut jomblo? Harkeun bae da manehna ge boga budak lalaki hiji waktu 36 can kawin-kawin cek tatangga teh budak maneh jomblo tinggal ngaliwat kumaha cek abdi dorakati aing. Beres. Teu kudu riweuh. Ajuaja. Ya, lalaki jeung awewe itu disebut ajuaja, papasangan. Neng, bisi neng aya nu kulit hideung teu kudu dipulas ku apu da kalakasa akawin jeung kuda zebra. Ay beungeut-beungeut bodas ayo nempo punuh kuat rangeteng. Nah engke oge bakal datang aya lalaki nu diutus ku Allah nu resep kana hideungna, hideung sote cek tatangga, hideung sote cek baraya, cek nu bogoh mah manis. Nya kitu. Tuh ke bakal datang aya lalaki nu resep kana hideungna ditanya teh mang naha nikah jeung nu hideung? Wih ngeunah. Napa lebah mana ngeunahna? Bangsat kita tulus. Cinta non urusan antara hideung jeung bangsat nya cenah lampu pareum jam 11 peting tuluy bangsat datang pamajikan ngadon seuri pugu bangsat ngagajeleng asa disampeurkeun huntu eueuh beungeutan dalah-dalah bapak boga pamajikan goreng patut kudu bersyukur Pak naha aman moal di paling mantan mah bade ka mana ka uleman wios bapak beger ukup bae da yakin moal payu goreng. Coba lamun boga pamajikan anu gelis kawanti-wanti endah kabeda-beda hampura Pak loba gegerbegan hate komo jaman ayeuna salingkuh henteu nemrak sabab aya dina HP media sosial Facebook, IG, Telegram, Instagram, WA jeung segala rupa. Kadang-kadang ngaran Udin ge pan diganti ku Siti. Gara-gara rumah sakeun ka nya. Asli ya Pak. Naon nu jadi sabab? Bisi di dia aya neng anu pangambungna leutik, hepegek kitu. Antep tong dicabak da ka toong ti panggung mah kaciri pisan. Bisi aya nu pangambungna pegek tong keung tong sieun, kege bakal datang aya lalaki nu resep kana pegekna. Cing teh mang naha nikah jeung nu pegek moal aya rumah tangga paling romantis iwal ti boga pamajikan nu pegek irungna. Batur mah deuk sare teh silih usapan kana mastaka, ieu mah nyoo irung, ieu puih-puih. Untung tecoplokeunnya. Simpulkeun, artina Allah ngajadikeun satiap perkara deuk kakurangan deuk kaleuwihan aya hikmah anu gede manfaat ngan urang sakapeung sok tarana bisa nampa kana kamanfaatan ti Allah. Ieu hareupeun manusa mah saha eta Pa Ustadna gerhana hareupeun Allah, bawa ka hareupeun Allah, boa ustad, boa ustad. Tuh di luhur aya pejabat, cek saha pejabat, cek urang, cek rakyat, bawa ka hareupeun Allah, bener eta pejabat geuning bangsa. Nyanya cicing mumpung wani. Tuh. Mana palebah bangsatna eulah. Rakyat leutik mah hampura tilu aturan jaman ayeuna, hiji make masker, dua cuci tangan, anu katiluna jaga jarak. Rakyat leutik dipaksa ku tilu eta. Kur manehna lain 3M Pak, 17M. Maling nage. Rakyat mah ngagarugu. Matak ayeuna pan kuring boga rencangan di KUA Pak Ustaz Jajang. Cing teh Pak Ustaz, ayeuna perceraian ayeuna akibat naon? Tina HP lain, ekonomi lain. Tina naon atuh? Tina corona. Nah cing teh kumaha mah geujeung tina corona? Heuh mah nya cenah pangatian anyar kuat hese di toel-toel acan. Pas di toel meureun pamajikan jeung punten cenah jaga jarak cing. Atuh ayeuna kawin isuk paburantak. Matak ngadoa sararea, cucungi corona sing geuwat nyingkah. Oh, ada boro-boro sararea padahalnya padahal lamun dipikir polisi bogaeun pistol bogaeun bedil corona teh atuh TNI bogaeun bom bogaeun bom
Ay maksa rakyat kudu gitu nur tegablek naon-naon bener. Sok TNI garlut kayak itu jeng corona. Alah mun dipikir corona teh bubuk letik pak jeng sieur ge gede kene sieur tapi pejabat teu berharga jabatanana. Jelema boga harta teu berharga tina hartana. Keung jujur kunu ngaran corona. Matak mudah-mudahan corona sing geuwat nyingkah. Iwati lemur kuring logawa ngaranna teu keungan ku corona. Malahan kamari di ulem ekah cenah arek ekah. Oh cing teh alus. Deuk nyokot poe ka sabeuri jijing teh ekah. Ah deuk poe ka tujuh we can. Oh cing teh meuncit doma meuncit. Saha cing teh budak teh geus dibere ngaran atos nunuju viral. Saha Siti Corona. Nepi ka di logawa mah dibere ngaran Siti Corona. Tatangana meureun kapanasan, nah deh beletuk dibere ngaran Michael Covid. Jika nanti dia ge bakal aya ngaran budak saha pandemi. Dua anu teu keungeun ku corona anu miskin, Pak. Tanya anu miskin keung ku corona teu. Kuring ngadoa ya Allah, sing engga leungit we ieu corona peletuk teh di tukang entong ketang yang Allah sing hebel. Direret cucungik maneh si teu ngadoa teh teu eucreug. Ustad mangadoa teh kudu leungit corona ieu mah sing hebel. Nah, cing teh bumake jeung sing hebel, wingeunah teu usaha 600.000. Parahnya. Tuh. Urang keur daek tong nepak dada asa aing pangdaekna, urang ge pernah ngedul. Urang keur bener tong nepak dada asa aing pangbenerna, urang oge pernah salah. Ibu ayeuna di jarilban tong asa aing pang di jilbaberna. Naha sabab di jilbab teh ayeuna pada pangaosan teuing isuk lalajo kuda. Teu apal kuring oge. Da ibu di jilbab teh hampura lain apal dalil, lain sieun ku ajengan, lain hayang ka sawarga. Jujur we ka hiji rek pangaosan, kadua geus nolol huis. Nya. Bener ya. Jilbab ieu mah hampura, jilbab murah. Palomba mana murahna aya hargaan handapna 15.000 luhurna 45. Nah ustad apa kuring sok ceramah Idul Fitri, kuring-kuring ceramah ibu-ibu ngadon gojrud ngomongkeun tiung anyar. Silisigeung sabaraha tiung maneh 15 nu maneh 45 ceuk nu hareup nu abdi 100 salawe. Kumaha ceuk nu tukang pan meunang ngiridit ti abdi. Nepi ka kabongkar kabeh. Padahal hakikat ibu di jilbab kieu wajib, wajib. Tapi aya nu leuwih ti wajib. Naon hakikatna? Hakikatna di jilbab teh munian. Munian naon? Munian lamei, munian cepil, munian soca. Jilbab ngaguyupuk popolotot wae ka salaki. Jilbab gede kana gosip beuki. Jilbab ngaguyupuk wah anapna beak. Tapi kana kagoreng patutan batur nepi ka pinter. Hampura ieu jilbab teu nembongkeun ka islaman anu bener. Tuh toong bapa-bapa bari ngahareos ka ibu. Lebok. Asli atau dak? Sabab ya. Jalma nu paling bahaya. Jalma nu paling bahaya Pak, aya dua. Iji jalma nu nunutan, dua jelema sare. Sok nu nunutan, bapa geblus ka masjid mawa duit 111.000, nu rek diasupkeun nu 1.000, ai keu nunutan angka hiji ka tempo angka 0 teu ka deuleu. Geblus teh nu 100.000 disigeung ku RT HD cenah maneh infak aing teu sadar juga aing sidik nu ngaleng-leong teh 100.000. Balik jumaahan ditanya ku pemajikan, "Pak, mana keur beas?" Dicabut tinggal 11.000. Ngahuleng di dinya keneh istighfar, astagfirullahaladzim. Kunaon bapak istighfar? Wah, mah cilaka. Eta sodakoh dianggap cilaka. Kunaon sok bebeja ka emak kalepasan jurik. Tuh, jurik teu apal nanaon di bebeja-beja. Kunaon bapak teh? Heeh, bapak teh mawa duit 111.000, nu rek diasupkeun kana koropak teh nu 1.000. Ari teun bapak nunutan ngadon geblus nu 100.000. Pamajikan ngadukung sadakoh gede? Henteu. Kumaha ceuk pamajikan? Da sia mah molor wae. Nunutan bahaya. Nu kadua nu bahaya jelema sare. Lulus ka masjid kerek wae eta dihudangkeun. Heuh, ieu geus waktuna salat. Kalau kekerek antara geus sararea. Nada bubar jumahan teh ngamplang di jalan teh hayang cenah aing mah jumahan di Cipinang. Bid'ah dolalah pinarakaeun urang Cipinang mah. Nah cing teh ngomong teh teu balik teuing. Homa nya cenah jumahan eueuh khotib eueuh khutbah eueuh wiridan eueuh salat. Ditanya teh ka RT, RT bener cing teh di Cipinang aya iya kan. Bener di Cipinang aya ajaran sasar jumahan eueuh khotib eueuh khutbah eueuh salat ceuk sajang ceuk si itu tong dianggap. Nah tibarang datang nepi ka angeus molor di jero masjid. Maksud sare di dinya
lain sare panon ieu pak, panon lahir mah pasti kena kutunuh, tapi sare didinya teh sare panon batin. Jelema anu sare panon batinna jujur peureum keur diri, bentak keur batur, kana kalakuan baturnya ho, kana kasalahan batur apa, kana kateuseurgan batur wawuh, tapi jujur teu wawuhan kana kagoreng patutan dirina sorangan, itulah jelema nu keur sare. Sifatna ngomentar, ngahina, ngaledek, nyalahkeun, ieu artina jelema nu keur ngalinur. Patak lamun ibu dihina ku batur, teu kudu amek tinggal kieu molor deui weh.